miara kesehatan diri sorangan. Harita Dudi jeung babaturana keur diajar di kelas. Poe eta Bu Yayah medar ngeunaan miara kesehatan diri sorangan. San terang naon wae kegiatan anu kaasup miara kesehatan diri sorangan teh. Tanya Bu Yayah. Soalnya ngacung umam katuangan anu sehat Bu. Olahraga anu rajin tambah rahmat. Istirahat anu cekap Bu, tambah Dudi. Bu Yayah imut. Bu Yayah imut. Tinggal gerak. Sok baca mah. Tambah Dudi terus kenapa tiba-tiba Bu Yayah imut? Bu Yayah naon? Imut. Tahu imut? Tahu. Apa? Tahu. Ya apa imut? Lucu. Tersenyum. Aneh nge-like kenapa imut? Iya imut tersenyum. Enggak. Karena imut-imut. Saya enggak ngerti. Bukan imut-imut. Tidak ada kata Dudi, Bu Yayah imut. Ya pasti kan apa yang kata imutnya lucu imut-imut. Makanya jawabnya lucu. Orang imut lucu. Bu Yayah tersenyum. Oh imutnya kalau sudah tersenyum. Bukan imut-imut. Ya imut. Sadayana leres sangkan orang sangkan. Sangkan. Supaya Sangkan orang sehat, salawasna orang kedah ngaluangkeun kebiasaan anu sehat. Seperti nu disebutkan tadi, lian ti eta. Lian nama orangnya. Lian nama orangnya. bukan. Selain itu. Oh. Selain lian ti eta orang oge kudu ngajaga kebersihan diri sorangan. Oke. Mun jarang ibak kumaha Bu tanya Badrun. San jarang ibak teh atuh Badrun tanya Bu Yayah ngaheureyan. Ngaheureyan Badrun atuh GR we barudak sakelas deui. Badrun rada cemberut. Sanes GR ger meureun. Bukan GR, ger seri. Tuh kan bukan GR, ger seri. So ger seri. Ger seri. Ger we barudak sakelas seri. Badrun rada cemberut. Nah, Badrun rada cemberut. Mun jarang ibak, tangtu awak moal sehat sabab awak cuci kotor. Umpama non. Upama seperti umpama urang geus ngalakonan seperti kita sudah menjalani ngalakonan kegiatan awak urang sok kesangan. Nah, kesangan pacampur jeung lebu. Nah, debu lebu nempel dina kulit jadi kotor. Pan lamun kesangan mah matak teu geunah kana awak oge sangkan bersih kudu tegeunah kudu rajin mandi paling henteu sapoe 2 kali mana sapoe 2 kali lamun awak bersih penyakit oge ngajauhan.